Di wanita, di perempuan begini. Contoh yang simpel saja, ke SD mah kan, atau apalagi pengalaman TK atau pengalaman SD dulu, kalian seringkali melihat orang tua, ibu kalian atau kakak kalian yang sudah perawan, yang sudah besar, sering berdandan. Nah, sebenarnya nu dangdan keur bolon mah kahidep, keur laleutik nu dangdan. Terus kalian ingin lipstick yang nyobaan, bedakna yang nyobaan, dicarekan. Nya, cicing budak mah. Itu kan? Jadi tertanam di hati kalian, di pikiran kalian, oh, nu dangdan mah lain yang budak, tapi nu dilipen mah lain yang budak, nu dibedak mah lain, anu make apa parfum mah lain jang budak, tapi jang anu tos dewasa. Bener kan? Gitunya. Jadi mata ah teu pati hayang we, cukup disimpan dalam. Wah, saking cukupnya seperti itu, terkadang ku orang tua, ku mamah atau ku, ya, ku mamah atau ku ibu kalian, kalau kalian berangkat sekolah waktu anak kecil, ku cukup ku pupur oge lamedong sakieu kan gaya. Cukup. Nah, itu anak-anak tersimpan. Nah, fase itu hilang sekarang, habis berganti dengan fase pengenalan. Kumaha sih rasana di budak teh? Kumaha, bukan rasana perasa, kumaha sih hayang katingali sih mun abdi di budak kumaha. Geus mulai kan rasana gitu, emang gak bakal bisa bereda. Dilipen teh kumaha? Kalau nggak berani di hadapan umum, pasti setidaknya di kamar mah na eunteuh soranganan, jangulak jangilak, dilipen di kumaha, tiungna dijalitkeun kieu kumaha. Lamun teu, bahkan terkadang berani lamun teu dikerudung kumaha. Betul kan? Nyarobaan kan baik itu mah, artinya kalian hebat, artinya kalian itu adalah normal karena ingin mengenal. Ya, ketika SD mah teu perlu, bahkan aya eunteng di rumah ge, aya cermin di rumah ge cuek. Kalau naik ke SMP atau usia sekarang, jangankan cermin, geus puguh cermin mah di HP, euweuh cermin, spion motor ge dipake eunteng. Saking ku tinggi penasaranana. Sok, sok sanu ngeunteng kana spion motor anu sok sering. Spion motor anu guru, saya rek ka kelas, keenteng kaca ieu tah eunteng keneh kieu. Penasaran gek dina meja ge muka HP ngeunteng deui keneh. Kenapa itu saking tinggi penasaran? Kali itu teh, kalau kali itu saya katakan bukan itu normal. Kenapa? Kalian ini masa pengenalan.